Kuy, eta kan ieu belum, eta gede itu cokot-cokot. Badak sumpah ingat alon nen sing pegat sing potong musibnya buntut tuh anjir kamera nyangrep aing wala kamera harus anjir alon dipaksa otak gede anjir badak coy badak tuh udah tinggi kulirkan ucap iya awas Udah dikebuatkan kan, eh eta da musuk sing potong. Sing potong. Jadi kini ini dia kelincak ya. Gede uy. Wah, diturun jero deh. Ah, jero uy. Mau nih gendut ke belut teh. Kan tapi. Wah, jero sih ya. Turunin ah. Mana ge dulu. Iya. Pi ceklan ieu na aing singkat ceretan getih. Ayo narik. Ada yang ngejeprut, poy. Kade, poy. Kuir, poy. Eta kan iya kumlok, eta. Gede itu cokot-cokot, gede. Cokot, cocok. Gede, cocok. Udah kudua lengan, cocok. Gegel, ayak, kabunang, ayak. Kade layak, kok, aing. Gede, iya, wanya. Ya, sebetulnya. Ini gua tenggulan, iya. Tunggul. Ini nyala mang, gede. Anjir, kakara turun bisa nang parada kieu nya euy. Mantap. Sok mang, tarik mang. Angkat mang. Anjir. Cokot tincak. Anjing, mang air kebingungan ieu yakni wak belut ieu kumaha carana ieu. Apa yang pesakan, Gus? Cocok. Ini nyala, acungkan. Anjir, sakti, woy. Bisa ngurek aing teh sangka-sangka. Ini, benang, mau bari. Dibaliknya, ciri, nak. Kena itu, nak. Tah. Sepuluhnya tidinya main kino sungguh tuh lah tarik mah ya atlet keur narik atlet ke heula tarungan sengit antara Mang Haer dengan seekor belut. Ayo Mang Haer tarik lihat eta kalah anjing goblok. Pegat dulu ngait kena karung. Hah? Micik dulu mang, upana. Usupna, tempeng tuh. Wah, berarti sumpung ho. Wah. Hai gede, ui. Gagal, hai gede ho. Aduh. Yuk menjalan benang di. Benang kan kudu dikukui punya nih, mang. Dikorobet liang lah, hayu. Kukui terus ya benang lah. Gak semua gede.
bangsat teh. Anjing, budak yopi euy. Edan euy. Walah. Kira aing teh. Anjing, diangkor deh coy. Ini kelas ngapain kain yuk. Dek woy, kelasnya satu anak. Ah, di patah udah woy. Ini barang gue. Kadekan dulu woy. Woy, kadekan. Kenapa air woy, sok. Upin dan Ipin sedang menangkap belut. Asupkan mang, kabar mang. Tulisnya lepas mang. Rokok aing lah kan mendidik lho. Nah, rokok. Ah, rokok. Eta rokok. Nah, rokok namurah mang. Gua kan eta kan butkeun heula mang. Ketrok heula ta eta na ku guru. Kodok taliang na. Hah? Yang kodok. Ih, korobete mang. Ya. Tah, tah. Ek bijil lo. Coba udu dripu. Coba udu dripu. Aduh. Nah, naon sirep? Naon? Teu ledok. Teu. Sampai aing pangabeulitkeun. Ka ni. Ngabeul aing keun. Anjir. Pegato. Hah? Hah? Iyo tu rayu. Gagal maning son. Menang naon, Mang? Ah, tahu dulu. Benang akar. Ku aing teh hayu, ku aing teh kuru weh. Ari hek teh. Kana akar ngait. Goblok, ek mantap-mantap aing nama aing teh. Ek mantap-mantap mun menang teh nya. Tanggung jawab Bang kagalang deui sia batur sia. Hah, aing lain milik lah Bang. Lain lah. Engke ge menang di hareup euh. Menang deui lah. Euy nya. Hah, kalah kudu kagalang kalangan batur. Goblok. Benang enak pasti benang mang. Benang mah. Oh, ini barak oi, barak. Anjir, barak oi. Ah, anjir. Mantap. Ih, mantap. Mantap nak kumaha tadi mah anjing gagal wae. Mantap aing nya nama euy. Mantap puas pokoknya namanya. Nah, puas aing ye. Benang babon aing ye. Tunggul mang, ku itu gugang itu. Waktu tanggal ganti. Mau tanggal. Ah, yo anjir. Ayo ya, oi. Anjir. Uish. Anjir. Koper aing narik nage ieu mah euy. Anjir. Itu. Anjir. Gilaan ro. Ayo keluar, Lut. Jangan malu-malu, Lut. Eish. Aduh. Dirak-dak euy. Anjir. Anjir. Derak-derak. Tah, sitik deui perang euy, nganting derak-derak ek dipaksa teh sing ngejeprut. Tik deui tah. Tah, pelegeng, tah. Ai. Ih. Ih, hop, geus bajero-jero geus belut. Gila euy. Pi, dina ka disenteran pi. Ya aing panik pi. Tah. Anjay. Tah. Ojir. Woi. Ojir. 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 Eta. Ara pi. Mabon. Mabon pi paingan lihat anjir eta huluna. Paingan gila. Ah, mangaer ieu belut gede-gede ting mangaer, belut sawah mangaer. Anjir mangaer ieu kumaha mangaer? Amin. Mangaer. Hari-hari. Mangaer ieu kumaha mangaer ieu belut sawah gede-gede ting mangaer. Anjir mantap. Ah, mang, cekel mang. Hah? Tewak wae cokot. Tewak, kepul. Arah, dulu. Anjir mantap. Endi nempo, cocok mang, cocok. Cocok. Arah, belut sawah tah super big babon. Anjir, mantap. Anjir, mantap. Mantap, Mang. Mantap. Puas narik naganya ieu mah nya. Anjir. Mantap. Edan. 5 menitan narik, 6 menit, 7 menitan ayeuh narik buat cadek kieu. Bisa wae kana buat video. Aya. Geus ah. Pengen nyambut eueuh. Oh, babon ieu ni barang kibrut sawah.
Jero di mang ieu ngalana euy. Jero. Cing ngaharkeun. Harah. Geus ya. Sekian lama ieu narik. Big babon sawah tah.